Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. La ilaha illallah wallahu akbar. Duh, aing mah lebaran teh sok anger rariweuh. Aing. Jeung poho di kompor candi pareuman. Pan hurung cek urang ge. Untung we teu tutung Seneng. Menggeus can di baju teh mana teh Seneng? Geus bae kieu ye. Enggeus mah, kana teh kadang deui. Kieu kitu. Buru atuh ari mana ye? Ke jam sakieu yang teh kabagian tempat buru-buru. Ya ini sakadang deui mama ye can anggeus ih. Atuh ari kitu mah kaburu beurang manten mana teh Seneng. Ninggal satu mama teh heula nya engke maneh nyusul. Iya mah. Poho di mejaan. Seneng, kade ka masjid kalernya atau ka masjid kidul, Oma? Iya, meni riweuh pisannya si mama. Nah, si mamah-mamah malah mau lebaran teh sok riweuh, tara nyantai padahal mah nyantai we atuh. Jeung ribeuteung sagala deui ieu teh nya rek salat Id teh. Senal deui ieu de si Usep mah Biar kita make anu butut we, make anu alus masuk leungit di masjidna saha ieu teh nya meni geulis kieu? Bu Erna lain? Mama ning meni jeung anu tara panggih wae ieu, pan Bu Erna mah unggah poe ge geus atuh. Bener Bu Erna eta ge teh salah. Ngan deuk ka mana ieu Bu Erna? Nya deuk salat Id atuh Mama Neng, mah nya deuk ka ondangan ieu, bong Bu Erna geulis. Maksudna teh salat Id di mana Bu Erna ieu? Di Masjid Kaler atawa di Kidul? Bu Erna mah teh di Kaler, teh di Kidul salat ge maneh, tapi nya Bu Erna mah salat ge di ieu, di Masjid Raya Geuning anu gieureun kecamatan. Pan Bu Erna mah atuh istri PNS ieu, istri pejabat. Jadi salat Id ge di ditu. Oh gitu, khusus merenya eta mah? Betul Mama Neng, eta mah khusus ieu, khusus pejabat kecamatan beserta family. Tapi geuning Bu Erna lengo ieu teh sorangan, aya si Usepna ka mana? Di Kidul si Usep mah Mama Neng, keur nambal ban eta di Mang Oman. Soalnya bannya bocor ieu ban motor Bu Erna teh. Pan kamari urut pake ngebuburit ka Ciwidey. Oh gitu. Mama Neng, lamun kitu mah Bu Erna teh heula nya bisi telat ieu. Hayu Hayu, nih gayanya eta istri PNS, istri pejabat. Nah jeung di desa segala pandak salat ieu Mama Neng teh aing. Si Mama geus indit kitu. Mah? Gue juga nama ada. Gimana ya? Aku pergi sholat Id gak ada temen. Telepon si Neng. Udah bareng belum ya dia? Jasmine kenapa ini telepon? Halo Neng. Halo Jasmine. Adik kamu udah berangkat sholat Id belum ini teh? Acan, kunaon gitu? Bareng hayu, aku belajar soalnya. Yuk. Hayu, sekurang tungguan di imahnya. Nih meni padahal mah manehna we anu ka dieu meni sebel deh. Mana bukan aku ya? Oh gitu. Kira-kira si Jasmine pakai baju naonnya poe ayeuna lebaran tahun ini? Aneh kepo deh penasaran. Assalamualaikum. Neng. Waalaikumsalam. Nah gini. Tim aku udah bener belum ya ini teh? Acuh. Hai Jasmine, tinggali baju lebaran Neng, alus teh nya. Di meni ojo-ojo pisan deh budak teh. Kalau mah gitu sok buru nilai baju Neng kira-kira berapa nilainya dari 90 sampai 100 berapa ya nilainya? 100. Buru Neng keburu berang ya bisa teka bagian tempat. Ayo. Ya meni keheula atuh. Nilai heula baju Neng sok sabaraha nilaina sok. Buru. Meni teman tuh ya udah 98 aja nilainya. Bajunya nilainya 98. Nah itu jadi 100. Nongkosnya tadi 100. Nah turun jadi 98. Kan baju Neng mah halus, baju princess. Kertas serius tadi mah akunnya mata nyebut 100 oge. Udah berang. Menikah tuh Jasmine riweuh. Meni naon deui sih? Coba kamu nangtung heula sok. Udah tuh aku udah nangtung. Nah, ayeuna kamu muter, sok buru muter. Nih. Udah.
Alus oge geuning eta baju kamu Jasmine, senada kitu jeung tiungna, senada cinta bersemi ayeuna lebaran. Ya haruslah. Ya udah atuh ayo orang berangkat nih. Geus beurang tuh geus aya matahari ayo. Iya meni riweuh teh nya si Jasmine, da moal init ka mana-mana masjid nage. Tapi mau kan aneh mananya? Geus dibawa kitu ku si mama. Allahu akbar walillahil hamd. Jasmine, ya teh da ka imah kamu heula atau langsung ka imah Neng? Dek naon ka imah kamu, Neng? Ya dek lebaran atuh Jasmine. Emang kamu mau lebaran jeung Neng ini teh? Kan kita tuh dek lebaran, dek makan-makan. Ke rumah aku dulu aja tuh ya. Soalnya kan aku mau vician dulu sama mama aku. Jeung mamah Neng sih teh Jasmine? Ya lah, Maya jeung mamah Dede. Gimana sih? Nyobisi we jong. Saha gitu. Bisi, berat bisi mah. Yaudah ayo atuh kita ke rumah aku. Aku lewat belakang, kamu lewat depan ya. Oke Min. Assalamualaikum. Neng, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ica, nah kamu ada di dieu. Nah, Neng tadi tinggal kamu di masjidnya. Iya Neng, soalnya tadi Ica teh kesiangan jadi nggak sholat Id. Meni ayah wayanya si Ica. Terus kamu udah kemana atuh ieu teh? Ya mau lebaran atuh sama kalian. Kan Ica juga pengen lebaran. Oh gitu. Nangis ayo atuh Ica. Iya Neng, sok kamu duluan masuk. Soalnya ngemerahnya hese. Hehehe. Oh heuh nya. Nangis atuh Neng heula nya. Assalamualaikum, guten morgen, selamat pagi. Waalaikumsalam. Hai. Nah ini tuh ada yang mengintil Neng. Iya Min, dek lebaran cenah si Ica teh. Oh gitu. Jasmine, ada di rumah kamu ada kue apa aja ini teh? Menisok basa-basi teh nya Ica, pan tinggali atuh ya, tinggali aya kuehna naon wae, aya kastengel sama kue kacang. Kan kabarnya kamu milu pas meulina. Jasmine kamu teh meni naon teu menang kitu. Pan kan lebaran ayeuna teh, tidak boleh berkata yang tidak enak. Oh iya ya. Maaf ya Ica, I'm sorry. Iya Jasmine sama Ica dimaafin. Tapi guys, ieu teh kita ada kegiatan hungkul masa salaman, pan kan lebaran ieu teh ceritana. Oh iya ya, sok sini Neng kita sesalaman. Oh oke. Minal aizin wal faizin ya Neng, mohon maaf lahir dan batin. Maafin kalau aku suka merah-merah, suka judes, suka jibras-jibris. Enggak sih, aku mah gak kayak gitu ya. Pokoknya aku minta maaf atas semua dosa dan juga kekurangan aku sama kamu ya Neng. Terus banget ini maafin aku, oh my god. Maafin ya. Neng gak minal aizin wal faizin ya Jasmine, mohon maaf lahir dan batin. Nah, Cici ini teh, kamu tidak akan menyebutkan salah kamu kepada aku, kah? Oh, heunya poho. Tapi ini bukan salah naon nyamin ke kamu. Perasaan ini mah tidak bersalah dah. Dasar sih Neng naon. Jasmine, berpelukan. Apa ini teh nih? Ojo bisa berpelukan nih. Nyabe atuh Jasmine, kan kita mah 17. Iya, udah tambah lebaran 17 udah. Jasmine kamu mah mendingin nembal wae ari teh. Tapi Jasmine terima kasih ya, kamu sudah 2 tahun ini menemani Neng lebaran. Jadi lebaran Neng lebih berwarna, warna biru persib. Dibalik teh sih, kuduna aku ada ngomong gitu meh. Oh heuhnya, tapi bae atulah meni dasar wakene. Kalian mah sibuk berdua ini hari Ica diantopin. Oh iya ya ada kamu, lupa. Ica, minal aizin wal faizin ya, mohon maaf lahir dan batin. Iya Neng, minal aizin juga wal faizin. Iya kok Neng, aku juga minal aizin wal faizin ya, mohon maaf lahir dan batin. Maafin kalau aku tuh suka merah-merah, suka judes sama kamu, suka delak-delak. Itu kan salah kamu ya, tapi gak apa-apa, aku minta maaf ya. Sebenarnya dalam hati aku juga, aku teh sayang sama kamu teh. Jadi aku mohon maaf ya Ica. Aduh, meni sosfit kia ada lancek. Ya ada lancek kakak Jasmine, adik Ica. Gendeng seneng awatnya meni apa sih? Ya Jasmine sama Ica dimaafin.
Terus Ica juga mau minta maaf sama kalian ya. Kalau selama ini teh Ica lebih cantik dari kalian. Maaf ya. Dih menin ya Jess. Sabar Jasmine, sabar. Kelebaran iya teh tong kawas gitu. Sabar. Iya. Tapi guys, aku punya kabar gembira. Aku mau bagi-bagi THR buat kalian. Yeay. Asik. THR pertama di hari raya. Yeay, ulang THR. Yeh, Neng. Makasih Jasmine. Sabar aja ya sini. Ih, 100.000 menit nyangka. Wow, magic. Ya Isya. Jasmine makasih ya. Kalau kayak gitu mah Ica pulang duluan atau ya guys ya. Deh, meni langsung balik Ica kamu mah geus marang THR teh. Meni riweuh. Teuing meni riweuh kamu mah Ica. Di kamana atuh barene oge? Udah ke makam Jasmine, soalnya kan Ica juga mau lebaran sama mama papa Ica. Almarhum. Oh gitu. Ya udah tuh juga udah balik Ica. Juga udah ke makam. Iya Min. Bye semua. Makasih ya friend. Bye Ica. Jangan saja Jasmine Neng ngedek balik. Soalnya Neng teh jasa salamannya si mama. Bye Min. Kadang balik gerak. Yaudah aku mah mau. Oh iya ya, kan aku tuh mau Vici sama mama aku lupa. Mana ya HP aku? Meni sepikieunya lebaran tahun ayeuna si bunda eueuh lebaran di mitohana siratna balik ka lemburna si Imas sarua di mudik. Aing ni obat tuh lagi sarepi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti mana arek budak eta nya karek balik wae kieu? Mah? Di mana wae ari mana ieu teh? Rasaan mah salat ieu teh geus anggeus ta tadi. Nah, mana emang karek balik ya teh? Oh, neng teh geus ti Mas si Jasmine heula mah bieu teh. Mama apal teh mah si Jasmine mere neng THR nya ho. 100.000. Tuh. Alhamdulillah atuh ari kitu mah aya nu mere neng. Mama minal aijin wa fa ijinnya, mohon maaf lahir dan batin. Maafnya neng banyak salah sama mama. Heeh neng hampuranya mama geus sok ambekan nih ka maneh teh. Iya mah. Tapi nanti menang THR mal ieu teh ti mama. Ya, mana masuk tungtungan ada geus salaman teh nya. Menituman eta teh aing. Jadi menang teh ieu teh. Meni kudu teh menang THR ti mama mas neng. Pagi si beda atuh ku si Jasmine cukup meureun eta ge. Ya meni atuh eta mah beda deui mah. Manya tuh si Jasmine menang THR ari ti mama sorangan henteu. Meni tega. Heeh, mangke dibere lah meni bawel teh ari maneh. Yeay, terima kasih mah. Heeh, sama-sama seneng. Angguran mah gerada dahar kan itu. Pan mama nyeun kupat itu jeung eta jeung opor juga gerada dahar. Oke. Ada anak-anakan sok loba pamalah tayanya. Dan tumben ya jam sakieu haji burung can ka dieu. Bisa nage mun lebaran teh pangrikatna eta teh ka dieu subuh keneh ge geus menta kue. Tumben can ka dieu. Punten, Mama Ning. Mangga. Tah gini anu diomongkeun teh datang. Har, aya gini teh Mama Neng di dieu. Nya aya atuh Bu Haji. Ka mana atuh ari Mama Neng? Mama Neng, minal aidin wal faidina ieu hampura Ibu Haji, mohon maaf lahir batin. Hampura ieu Ibu Haji teh osok banyol ka Mama Neng. Tumben ieu Haji bener pada kelebaran gitu. Hampura oge nya Mama Neng Ibu Haji teh osok pika sebeleun ieu, osok nyieun diamekeun, osok culametan. Hampuranya ieu. Natijan mana ge hampuranya Ibu Haji? Awak cuma teu hampura. Heeh, Bu Haji di hampura. Mina izin apa izin oge nya ya Mama Neng teh mohon maaf lahir batin ieu. Hampuranya sok judes Mama Neng teh ka Bu Haji. Teu naon Mama Neng. Da Ibu Haji ge paham ieu, matak Mama Neng judes ka Ibu Haji ge pada Ibu Haji pika sebeleun kan? Kunaon si Haji jadi bener kieu ieu teh? Loba teh ngadahar opor gitu. Ngan ieu Ibu Haji teh moal ditawaran kue Mama Neng. Sok mangga Bu Haji sok. Mangga eta diopi kuehna. Hapuntennya saaya-aya ieu sok mangga. Tah, kitu atuh tawaran ieu Ibu Haji teh. Tuh pan biasana ge ieu teu ditawaran ge nyokot Bu Haji mah. Jadi nya sok we cokot atuh kudu era-era. Har, nya teu menang kita atuh Mama Neng. Apa nanya? Ceuk Ustad Maulana ge kudu ditawarkeun heula ku nu bogana abeh berkah ieu tong dipenta kitu cenah kamari teh.
Oh, nyan sok atuh Bu Haji sok mangga ieu kuehna leueut sok mangga ieu tah. Sok. Tah, kitu atuh mah Neng. Tapi Ibu Haji mah teh jadi ya, mau jadi ngopi udah langsung balik we ieu mah. Har, nah adik baik segala meniriwa eta teh ngopi heula ieu pan geus tawaran dia ku Mama Neng. Sok ngopi heula. Mengke dewe lah Mama Neng. Ngan ieu Ibu Haji dek mere THR jang si Neng nya ye. Ye, Alah, kabeh ieu teh Ibu Haji jeung si Neng. nya heueuh atuh Mama Neng. Maknya Ibu Haji minta di pulangan ieu atuh anu kitu mah ngaranna ge jelema burung. Pan Ibu Haji mah teu burung ye. Mun kitu mah nya atuh Bu Haji balik ka nya. Hayu Ari Bu Haji kunaonnya poe ayeuna? Asa ngadadak kitu jadi jelema bener. Loba teh ngadahar opor apa pedah lebaran kitu nya. Jeung mere THR jeung si Neng alhamdulillah. Tapi ieu teh asal lieur sirah Ibu Haji teh. Loba teh ngadahar opor gitu tadi. Maneh ngahalangan Ibu Haji Mah, ada biaya saha? Eta Bu Haji Neng. Oh, Ibu Haji. Mere THR teh mah jeung Neng Bu Haji. Mere 50.000. Ih, anu bener ari Mama. Ya bener atuh, yeuh duitna. Ya pulangan. Nah, di pulangan ieu teh. Nya kan THR maneh mah atuh 50.000, eta duitna 100 jadi kudu dipulangan. Bener oge nya si Mama. Jangan satu kuning tekerkeun heula nya. Heeh, sok. Asik THR. Asik THR. Untung we pas tadi Bu Haji mere THR si Seneng, pan bisa dicoceng ku Mama Neng 50 lumayan yang melebeas. Aing. Aing. Senal dia make ieu lah bae. Lumari mun aing mesin hayang modal we ke keur salat. Ya eta si Usep tadi kidul Mama Neng keur ramal bot. Dik teh yo.